Bismillahirrahmanirrahim. Baroddu niiskeun aranjeun to'amakum kana pirang-pirang kadaharan aranjeun. Yubarok tah bakal diberkahan lakum pikeun aranjeun fihi dina itu to'am. Rawahu Ibnu Adi. Jadi ulah ditiupan, mun ditiupan mah barokahna leungit. Kumaha lamun digeberan, digeber mah lain ditiup tanya. Biru kudu gawe hade aranjeun aba akum ka pirang-pirang bapa aranjeun. Tabirro tah bakal gawe hade kum ka aranjeun saha abena ukum pirang-pirang anak aranjeun. Dimun aranjeun hayang dipikah hade ku anak aranjeun isukan mun payu. Nah, jadi urang kudu naon? Kudu gawe hade anu jadi kolot. Waifu jeung ngahampura aranjeun aninisa'i ti pirang-pirang awewe. Ta'ifa tah bakal ngahampura saha nisa ukum pirang-pirang awewe aranjeun. Wa manjing sajalmana tunusila anu lempang ilaihi kaitu siman falam yakbal tuluy falam yakbal tah moal narima itu siman falayarida tuluy moal mulang itu siman alal haudi kana haud. Rawahu Al-Hakim An-Jabir. Bunia diadegkeun, bunia geus diadegkeun naon al-islamu islam ala khomsin netepan kana lima. Syahadati tegesna kahiji syahadat atawa nyaksikeun an kana sanyana kalakuan la ilaha eta teu aya deui pangeran saha illallahu anging Allah. Wa anna Muhammadan sareng saestuna Kangjeng Nabi Muhammad Rasulullahi eta utusan Allah. Wa iqomis sholati jeung ngadegkeun salat, wa ita izzakati jeung mayar zakat, wa hajjil baiti jeung munggah haji ka Baitullah, wa saumi Ramadan jeung puasa bulan Ramadan. Rawahu Al-Bukhari wa Muslim ani bin Umar. Bainama dina nalika atawa dina hiji waktu rojulun ari ayah hiji lalaki yamsi lempang itu rojul bitorikin di jalan wajada manggihan itu si rojul gusna saukin kana dahan cucuk duka dahan salak duka dahan naon itu ala toriki di jalan pahoro tului nyingkahkeun itu si rojul hukana itu gusna sauk pasakaro tului syukuran. Ayo maksud syukuran Allah ka urang mah kumaha? Waparin nikmat. Pasakaro tului syukuran saha Allah Gusti Allah lahu pikeun itu si rojul, pagofaro tului ngahampura Allah lahu pikeun itu si rojul. Rawahu Al-Bukhari wa Muslim ani bin Umar. Bainal abdi dina antara hiji jalma wal jannati jeung surga sab'u aqobatin ari aya 7 pirang-pirang tanjakan. 7 tanjakan nu 7 teh dijelaskeun dina kitab Minhajul Abidin aya. Ahwanuha ari pang enteng-entengna itu aqobat eta al-mautu maut. Wa as'abuha jeung ari pang sulit-sulitna itu aqobat eta al-wuqufu cicing baina yadayillahi ta'ala di antara payuneun Allah ta'ala. Ita ta'ala ko di mana-mana cumantel saha al-mazlumuna pirang-pirang jalma anu dizalim kabeh bizalimina ka jalma anu ngazalim kabeh. Rawahu Al-Bukhari. Bainama dina hiji waktu rojulun ari hiji lalaki yamsi lempang itu rojul bitorikin di jalan istada narima banget alaihi ka itu si rojul naon al atosu dahaga cai merenya pawajada tului manggihan itu si rojul biron kana hiji sumur panazala tului turun itu si rojul pihak kana itu biron pasariba tuluy ngaleueut itu si rojul min hatina itu biron
Suma kharaja tuluy kaluar itu rajul. Faiza faizan mangka dinanalikana itu ikhraj huwa ari itu rajul bi kalbin eta manggih hiji anjing yalhasu anu ngelelkeun apa ngelel atau nelel nelelkeun letah itu kalbun tak kitunya bener yakulu ngadahar itu si kalbun asaro kana saro saro teh naon aya nu gaduh tanu asaro kana tanu minal atosi tina banget dahaga faqala tuluy ngucap itu si rajul laqad balago yakin nyata geus nepi naon hadzal kalbu ieu anjing minal atosi tina dahaga mislal ladi sapertikeun anu balago anu geus nepi itu ladi bika kami panazala tuluy turun itu si rajul albiro kana hiye kana sumur nu tadi teh pamalia pamala atau pamalaa tuluy minuhan itu si rajul khupahu kana sapatuna itu si rajul maan kana cai suma amsaka tuluy ngeker itu si rajul hu kana itu maun bifihi dina cangkemna itu si rajul suma roko tuluy naikkeun itu si rajul pasako tuluy nginuman itu rajul alkalba kana anjing pasakaro tuluy narima syukuran saha Allahu Gusti Allah lahu pikeun itu si rajul fagoparo tuluy ngahampura Allah lahu ka itu si rajul pasuila maka ditarosa Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala teras ngawaler Kangjeng Nabi fi kulli dzatin eta tetep dina saban-saban zat kabidin ari aya kalilipa rotbatin anu basuh ajrun ari aya ganjaran kitu ajrun ari aya ganjaran rawahu Muslim bainama dina hiji waktu ana ari kami eta fil hatimi aya dina tembok Ka'bah atawa piraku dina dinding Ka'bah mah nya na tembok Ka'bah mutojian barina anu nyangkere id ata ujug-ujug datang nikah kami saha Atin Neng Atin anu datang faqadda tuluy meulah itu si Atin makana perkara baina hadhihi di antara ieu ila hadhihi nepi kana ieu jadi Rasul nuju sasaran dean dina naon dina dinding Ka'bah ujug-ujug aya nu datang dicerek saate Nabi teh dibeulah cenah ti dieu nepi ka dieu nya dioperasi kadua kalina ieu fastakhroja tuluy ngaluarkeun itu si Atin kolbi kana hate kami suma utitu tuluy didatangan kami bitostinnya kalawan hiji wadah mindahabin tina emas mamluatin anu dipinuhan naonana imanan kaimananana pagusila tuluy dikumbah naon kolbi hate kami bima izamzama kucai jamzam suma husya tuluy di pinuhan itu kolbi suma uida tuluy dibalikeun deui itu kolbi suma utitu tuluy didatangkeun deui kami bida batin ku hiji tutumpakan dunal bagli anu sahandapeun bigol wa fauqal himari jeung saluhureun himar abiyado anu warna bodas yukolu dibahasakeun lahu pikeun itu dabah teh naon alburoku burok jadi burok teh warnana bodas teh hideung teh yadou neundeun itu burok khotwahu kana lengkahna itu burok inda aqsatar fihi dina satungtung kiceupna itu burok pahumil tu tuluy dibawa kami alaihi dina luhureun itu buruk fantolako tuluy narima indit sahabi kami
Jibrilun bit waktu itu pantol aku tuluy narima indit bi kalawan mawa kami sa Jibrilun malaikat Jibril hatta atas sehingga yen datang itu Jibril asama ad dunia kana langit dunia fastaftaha tuluy nyuprih mukakeun itu Jibril kila dibahasakeun man saha hadza ari ieu qola ngucap itu Jibril Jibrilun ari kami eta Jibril gitu. Kila dibahasakeun waman maka waman jeung eta saha maka tetep sartana anjeun kola ngucap itu Jibril Muhammadun ari ieu eta Muhammad. Kila dibahasakeun waqad ursila nyata geus diutus saha ilaihi itu Muhammad kola ngucap itu Jibril na'am bener. Kila dibahasakeun marhaban bih marhaban bagea bihi kalawan pependak sareng nabi fani mal maji'u fani madu pohara alusna sal maji'u anu datang ja'a datang itu maji paputihat uli dibukakeun itu sama falama hal kholastu mangka samang-samangsa asup rek asup empek rek tepi empek falama kholastu mangka samang-samangsa asup kami faidan mangka dina nalikana itu kholastu fiha di itu sama adamun ari ayah Nabi Adam. Faqala mangka nyarios itu Jibril. Ha bit. Nya. Hadza ari ieu eta abuka bapa anjeun adamu tegesna Nabi Adam. Fasallim. Sugante naon? Fasallim. Tuluy kudu maca salam anjeun alaihi ka Nabi Adam. Fasallam tu tuluy maca salam kami alaihi ka Nabi Adam. Faroda tuluy ngajawab itu Nabi Adam assalama kana salam. Sumakola tuluy nyarios itu Nabi Adam marhaban bin Nabi Yusolih wal ibni Solih. Marhaban. Bagja pisan gitu loh katanya. Bagja pisan bin Nabi kalawan pependak sareng Nabi as-soleh anu soleh wal ibni jeung putra as-soleh anu soleh sumasoida tuluy naik deui itu Jibril bi kalawan mawa kami cek Nabi teh hatta atas sehingga yen datang itu Jibril as-sama as-saniyata kana langit anu kadua pastaftaha tuluy narima mukakeun itu Jibril faqila maka dibahasakeun man hada man eta saha hada ari ieu cek malaikat di langit kadua teh qola nyarios itu Jibril Jibril ari kami eta Jibril kila dibahasakeun waman mak waman jeung eta saha maka saha tetep sartana anjeun qola Jibril Muhammadun ari ieu eta Muhammad kila dibahasakeun waqad ursila ilaihi yang nyata geus diutus ilaihi itu Muhammad qola Jibril na'am bener kila dibahasakeun marhaban bihi fani'mal maji uja'a sarwa jenuh tadinya marhaban bagia bihi kalawan pependak sarang nabi fani'ma duh pohara alusna sal maji wa'anu datang ja datang itu si maji fafutiha tuli dibukakan itu sama atau wasaniyah falama kholastu mangka samang-samangsa asup kami idan dina nalikana kitu Yahya ari ayah Nabi Yahya wa Isa sarang Nabi Isa wahuma sarang ari itu Yahya sarang Isa teeta ibna al-kholati dua putrana anu jadi bibiti indungna Nabi qala nyarios itu Jibril hadza kakang jeung Nabi itu hadza ari ieu eta Yahya Nabi Yahya wa Isa sarang Nabi Isa pasalim. Fasalim mangka kudu maca salam anjeun alaihi maka itu Yahya jeung Isa fasalam tu tuluy maca salam kami faroda tuluy ngajawab salam itu Yahya sareng Nabi Isa
Sumakola tuluy nyarios itu Yahya sareng Nabi Isa marhaban bil akhis soleh wan Nabi soleh marhaban bagia bil akhis soleh kalawan pependak sareng dulur lalaki anu soleh wan Nabi soleh jeung Nabi anu soleh. Aya kitu Nabi anu toleh. Oh, ya. Sumasaida tuluy naik deui Kangjeng Nabi atawa Jibril bi kalawan mawa kami ila sama isalisah ka langit anu katilu. Pastaftaha tuluy narima mukakeun itu Jibril kila dibahasakeun. Man hadza man eta sahadza ari ieu qala Jibril. Jibril ari ieu teh eta Jibril. Kila dibahasakeun. Wa man ma'ah jeung eta saha tetep sartana anjeun qala Jibril. Muhammadun ari ieu eta Muhammad. Kila dibahasakeun. Waqad ursila dinyata geus diutus saha ilahi itu Muhammad qala Jibril. Naam. Kila dibahasakeun. Marhaban bihi marhaban bagia bihi kalawan pependak sareng Nabi. Iya, iya mah sami ieu nya tinggal rujuk haweun. Fani mal maji. Duh kacida pisan alusna. Saha al maji anu datang jaa datang itu maji pafutihatul dibukakeun itu sama. Falama kholastu mangka samang-samangsa tepi kami idzan dinanalikana itu kholastu Yusufun ari aya Nabi Yusuf. Khola Jibril hadza Yusuf. Hadza ari ieu eta Yusufu. Nabi Yusuf. Fasallim. Kakudu maca salam anjeun alaihi ka Nabi Yusuf. Fasallim tutuluy ma pasalam tutuluy maca salam kami alaihi ka Nabi Yusuf. Faroda tuluy ngajawab salam itu Nabi Yusuf. Sumakola tuluy nyarita itu Nabi Yusuf. Marhaban bil akhi soleh wa Nabi soleh. Sumasaida tuluy naik deui itu Jibril bikalawan mawa kami hatta atas sehingga yen datang itu Jibril as-sama ar-rabi'ah karena langit anu kaopat. Fastaftaha tuluy narima mukakeun itu Jibril. Kila dibahasakeun man hadza qala Jibril. Kila dibahasakeun wa man ma'a qala Muhammad. Kila wa qad ursila ilaihi qala. Naam. Kila marhaban bihi fa ni'mal maji'u ja'a. Fafutiha ya segitu kapotia ada dibukakan itu sama. Falama kholastu mangka samangsa-mangsa tepi atawa asup kami idzan dinalikana itu kholastu Idrisun ari aya Nabi Idris. Khola Jibril. Hadza ari ieu eta Idrisun Idris. Fasallim. Tuluy kudu maca salam anjeun alaihi ka Nabi Idris. Fasallam tu tuluy maca salam kami. Faroda tuluy ngajawab salam itu Nabi Idris. Sumakola Idris. Marhaban bil akhis soleh wa nabis soleh. Suma so'idabi ila sama il khomisah. Fastaftaha kila. Man hadha? Kola. Jibril. Kila. Wa man ma'ah? Kola. Muhammad. Kila. Wa qad ursila ilaihi. Kola. Naam. Kila. Marhaban bihi. Fani'mal maji uja'a. Falama kola. Stu'idan. Harunu hari ayah Nabi Harun. Kola Jibril. Hadha hari yaita harunu harun. Salim. Jadi kurang maca salam anjun alaihi kaitu Nabi Harun. Fasallam tu alaihi. Tuluy ngajawab salam. Tuluy maca salam kami alaihi ka itu Nabi Harun. Faroda tuluy ngawaler itu Nabi Harun. Alaiya ka kami assalama kana salam. Sumakola tuluy nyarios itu Kangjing Nabi Harun. Marhaban bil akhi sholeh wa Nabi sholeh. Sumasoida bi ila sama isadisa fastaftaha kila man hadza qala Jibril kila wa man ma Muhammad. Kila wa qad ursila ilaihi qala na'am. Kila marhaban bihi fa ni'mal maji uja'a. Falama kholas tu idza Musa ari aya Nabi Musa. Qala nyarios itu Jibril hadza ari ieu Musa eta Nabi Musa. Fasallim. Kudu maca salam anjeun alaika Nabi Musa. Fasallam tu alaihi farodda alayya assalam. Sumakola tuluy nyarios Nabi Musa marhaban bil akhis soleh wa Nabi soleh. Falamata jawaz tu tuluy samang-samangsa ngaliwat kami baka cerik itu Nabi Musa ngaguku kila dibahasakeun lahu ka Nabi Musa ma arinaon ya beki anu matak nyerikeun itu ema kaka anjeun kola Nabi Musa abeki cerik kami li anna gulaman karena saenyana hiji pamuda Bu Isa anu diutus itu gulam ba'di dinasabakda kami yadkhulu eta bakal asup itu gulam aljannata ka surga min ummatihi ti umatna itu gulam
aksaru kalawan anu leuwih loba miman tinimbang jalma yadukhulu anu asup itu umman min ummati tibatan umat kami. Kami teh cenah nalangsa. Aya cenah hiji lalaki, hiji pamuda anu diutus ku Allah teh bakal asup ka surga. Jung umat-umatna loba teh umat anu bakal asup ka surga ti eta lalaki teh. Dibandingkeun jeung umat kami mah cenah loba kene umat manehanna. Sumaso ida, enggak sesakitu da itu. Sumaso ida bi ila sama isabia fastafta hakila man hada qala Jibril kila wa man ma'ak Muhammad kila wa qad bu isa ilaihi qala na'am kila marhaban bihi fani mal maji'u ja'a falama khalastu idan Ibrahimu ari Nabi Ibrahim qala itu Jibril hadza ari ieu eta abuka bapa anjeun Ibrahimu tegasna kanjing Nabi Ibrahim fasallim ulah kudu maca salam anjeun alaika Nabi Ibrahim fasallam tu alaihi faroda salam faqala tuluy nyarios itu Ibrahim marhaban bil ibni saleh wan nabi saleh sumarufiat tuluy diangkatkeun saha li kami sidro ulah kitu atuh hogatna sumarufiat tuluy diangkatkeun li ka kami naon sidrotul muntaha fa idzan mangka dina nalikana kitu nabiqu ha ari aya buahna itu sidratul muntaha mislu kilali hajarin saperti buah waluhu tanah hajar wa idzan mangka dina nalikana kitu waraquha ari dauna itu sidratul muntaha mislu adzanil filati eta sapertikeun ceuli gajah. Dibayangkeun lah nya eta mah. Qala nyarios itu saha tadi teh Jibril. Hadhihi ari ieu eta sidratul muntaha wa idza jeung dina nalikana kitu arba'atu anharin ari aya opat pirang-pirang walungan. Nahroni ari dua walungan baltinani eta anu bangsa jero duanana. Wa nahroni jeung ari dua walungan deui zahironi eta anu deet duanana. Qultu ucap kami ma etana wan hadani ari ieu anu dua ya Jibrilu he Jibril qala Jibril ammal baltinani anapun ari walungan anu jero duanana fanahroni tah eta dua walungan fil jannati aya di surga wa ammal zahirani jeung anapun ari anu zahir dua fanailu mangka eta walungan nel wal furatu jeung walungan efrat furat. Sumarufi'at tuluy diangkatkeun sahali kami aun albaitul mahmur baitul makmur. Fakultu tuluy ngucap kami ya Jibril hai Jibril ma eta naon hadza ari ieu qala Jibril hadza ari ieu eta albaitul mahmur baitul makmur. Ya dahulu anu sok asup hukana itu baitul makmur kulla yaumin dina saban-saban poe saha sab'una alfa malakin 70.000 malaikat. Idzan dina nalikana kitu kharaju kalaluar itu malak minhu tina itu Baitul Ma'mur. Lam yaudu tara baralik deui itu malak ilaihi ka Baitul Ma'mur. Suma utitu tuluy didatangkeun kami biinain kalawan hiji wadah min khomrin tina arak wa inain sareng wadah min labanin tina cai susu. Wa inain jeung wadah min asalin tina madu. Fakhotu tuluy nyanda kami alabana kana cai susu. Faqala maka nyarios Jibril hiya ari ieu laban eta alfitratu kasucian allati anu anta anu ari anjeun alaiha netepan dina itu lati wa ummatuka jeung umat anjeun. Suma furido tuluy dipardukeun alaiha ka kami naon khomsuna 50 naonana salatan salatna kullal yaumin dina saban poe. Paroja tu tuluy dibalikeun kami famarortu tuluy balik deui kami ala Musa ka Nabi Musa ngaliwat lain balik famarortu tuluy ngaliwat kami ala Musa ka Nabi Musa faqala Nabi Musa bima kana naon umirta geus diparentah anjeun kultu
Jawab kami, umirtu geus diparentah kami bi khamsina salatan kalawan 50 salat kulla yaumin dina saban-saban poe. Pakola Nabi Musa, inna ummataka sanyana umat anjeun la tastati'u eta moal kadarugaeun itu umat khamsina kana 50 naonana salatan salatna kulla yaumin dina saban-saban poe. Wa ini jeung sanyana kami wallahi demi Allah qad jarrabtu nyata geus dicoba kami annasa qad jarrabtu nyata geus nyoba kami annasa ka manusa qabla ka dina samemeh anjeun wa alajatu jeung narekahan kami bani Israil ka bani Israil asyaddal mu'alajati kana pang banget banget natareka farji kudu mulang anjeun atawa kudu balik anjeun ila robika ka pangeran anjeun pasal kakudu menta anjin huka itu rob at-tahfifa kana enteng li ummati kapikan umat anjin farojatu tuluy mulih kami fawadoa tuluy ngirangan Allah anni ti kami asron kana 10 jadi 40 berarti farojatu tuluy balik dari kami ila Musa kana Nabi Musa fakola Nabi Musa mislahu kana pantarna kaol anu tadi mana kaol anu tadi teh inna ummataka la tastati'u berarti ayeuna mah ganti sabaraha arba'ina salatan kullayaumin wa inni wallah gitu jeung kasatuluyna farajatu tuluy balik deui kami fawadoa tuluy ngirangan Allah aniti kami asron kana 10 farajatu tuluy balik deui kami ila Musa kana Nabi Musa faqala mislahu sapertikeun itu kaul farajatu fawadoa anni asron farajatu ila Musa faqala mislah farajatu fawadoa anni asron farojatu ila Musa faqala mislah farojatu fawadoa anni asron fa umirtu maka diparentah kami bi asri sholawatin kala 10 pirang-pirang salat kula yaumin dina saban poe faqala Musa Nabi Musa mislahu kana pantarna itu kaul farojatu tuluy balik deui kami fa umirtu diparentah kami bi khamsi sholawatin kana 5 pirang-pirang salat kula yaumin dina saban-saban poe farajatu tuli balik deui kami ila Musa ka Nabi Musa faqala Nabi Musa bima kana naon umirta geus diparentah anjeun kultu ngajawab kami umirtu geus diparentah kami bi khamsi shalawatin kana 5 pirang-pirang salat kulla yaumin dina saban poe faqala mangka nyarios Nabi Musa inna ummataka la tastati'u khamsa shalawatin kulla yaumin wa inni qad jarrabtun nasa qablaka aku jeung tadinya wa alajatu narekahan kami bani Israil asyaddal mu'alajah kenapa banget banget na nareka farji maka kudu balik dari anjin ila robi kakak pangeran anjin fasal maka kudu menta anjin huka itu rob at-tahfifa kana dientengken li ummatika pikeun umat anjin kultu ngajawab kami sa'al tu menta kami robi kakak pangeran kami hatas tahyaitu sehingga yen geus narima era kami minhuti itu rob walakin ardo jeung tatapina mikarido kami wa usallimu jeung pasrah kami falama jawaztu tuli samang-samang sangaliwat kami nada ngagero nika kami samunadin anu ngagero amba itu ngaliwat kami faridoti kana kaparduan kami wa hoppaftu jeung geus ngentengkeun kami an ibadi ti pirang-pirang hamba kami rawahu al-Bukhari wa Muslim an Malik bin So'an al-bayyani ari anu jual beli dua bil hiyari kalawan make hiyar malam yatafarroko eta salagina canarima pisah itu bayyani fa'in sodako maka lamun bener itu bayi ani wa bayyana jeung ngajelaskeun itu bayi ani burika tah diberkahan sahalahuma itu bayi ani fi bayyihima dina jual belina itu bayi ani wa in katama jeung lamun wae nyumputkeun itu bayi ani wa kadaba jeung bohong itu bayi ani muhikot tah lebur atawa tah dilebur naon barokatu bayyihima barokah jual belina itu bayani rawahu al-Bukhari bisa duh kacida gorengna naon atau amu kadaharan to'amul walimah ari tegesna
kadaharan anu aya di walimah, nu aya di walimah teh koleh geningannya cik gunung gunung Tanjung macam koleh yuda anu di ondang ilaihi karena itu walimah sal agniyau pirang-pirang jalma anu benghar wayutroku jeng ditinggalkan sal fukorou pirang-pirang jalma anu palakir ari ajengan di kumaha di ondang ari santri nu palakir di arantep tah eta bisa duh kacida goreng. Wa man yang sajalma nataroka anu ninggalkeun itu siman ad-dawata kana pangondang faqad aso tahnya taduraka itu siman Allah ka Allah wa rasulahu jeung kautusan Allah ulah isukan maneh. Mereka udah ngajengan jeung santrina kabeh kagok. Rawahu as-Syaikhun. Al birru ari gawe hade eta husnul khuluqi alusna akhlak. Wal ismu jeung ari dosa eta mah perkara haka anu ngaragukeun itu ma fi sadrika dina hate anjeun wa karihta jeung mikangewa anjeun ayyat talia kana yen nempoan alaihi kana itu ma sana sujalma jalma rawahu muslim al baqilu ari jalma anu koret man eta jalma dukir tu anu dicaritakeun kami indahu disandingeunana itu si man falam yusolli tulu itu maca solawat itu man alaiya ka kami rawahu Ahmad. Al birru ari kahadean layabla eta tara buruk itu birrun wa dzanbu jeung ari dosa layunsa eta tara poho itu dzanbun wa dayyanu jeung ari boga hutang layamutu eta moal maot itu dayyan aya we tuluy nepi ka akhirat hutang imal. Tah kudu migawe anjeun makana perkara sita anu karep anjeun kana eta mah kama sapertikeun perkara tadinu anu ngahutangkeun anjeun tudanu kana eta mah tudanu tah dihutangan anjeun kana eta mah rawahu al baihaqi al balau ari ari naon balai musibah atau muakalun eta anu diwakilkeun bil mantiki ka anu diucapkeun falau anna rajulan mangkalamun sanyana hiji lalaki ayaro eta ngira-ngira itu rajul rajulan ka lalaki sejen birodoi kalbatin kusabab nyusuan nyusuan anjing laro doa tah yakin nyusuan itu si rojulan dua anak kayaknya si rojulan awal ha karena itu kalbah jadi kaya naon kaya urang nyusuan rawahu al khatib ani bani mas'ud al biladu ari nagara eta biladullah nagara Allah wal ibadu jing ari hamba eta ibadullah hamba Allah fahai suma asobata mangka kusa kira-kira ngeunaan anjeun fakim tah kudu ibadah anjeun rawahu Ahmad Anis Zubair al bayyinatu ari saksi eta alal mudda'i wajib ka anu ngaku wal yaminu jeung ari sumpah eta alaman ka jalma wajib ka jalma an karo anu ingkar itu man rawahu al jamaah al barokatu ari barokah eta finawasil khaili aya dina embun-embunanana kuda benar teu rawahu al bukhari wa muslim an anas al busok ari nyidu fil masjid di masjid eta khotiatun kasalahan wa kafaratuha jeung ari ngiparatanana itu khotiah dafnuha eta micenna itu khotiah atawa busok kakadinya ila mun nyidu di masjid lap urang ta bea kasalahan urang rawahu as-sayyikhun harfuta tabassumuka ari mesemna anjeun fi wajhi ahi kadina hareupeun dulur anjeun laka eta tetep ka anjeun sodaqotun ari aya sodaqoh wa amruka jeung urusan anjeun atawa marentah anjeun bil ma'ruf kana hade wa nahyuka jeung ngalarangna anjeun anil munkari tina munkar eta sodaqotun jadi sodaqoh wa irsaduka jeung ari nuduhkeunana anjeun ar-rajula ka hiji lalaki fi ardid dolala
di tanah atau dina tanah kasasaran laka eta tetep pikeun anjeun sodakotun ari sodako wa imatotuka jeung ari miceuna anjeun al hajaro kana batu wasauka jeung kana cucuk wal azma jeung kana tulang ani toriki ti jalan laka eta tetep pikeun anjeun sodakotun ari sodako rawahu al bukhari wa deui tajiduna bakal manggihan aranjeun kabe annasa ka manusa muadina kana pependeman atawa barang tambang faqiyaruhum mangka ari milihna itu nas fil jahiliyah di zaman jahiliyah hiyaruhum eta milihna itu nas fil islam dina islam idza faquhu di mana-mana ngarti itu nas wa tajiduna jeung bakal manggihan itu nas khairon nasi kana pang alus-alusna manusa fi hadza sya'ni dina ieu tingkah asyaddahum kana anu pang banget-bangetna itu sya'nu atawa nas lahu kana itu sya'nun naonana karohiyatan dipikang ngewahna qabla ayyaku adina samemeh yen tumiba itu khair pihi dina itu sya'nun watajiduna jeung bakal manggihan rajin kabe syarron nas kana pang goreng-gorengna manusa yaumal kiamati dina poe kiamah indallah mungguh Allah dal wajhain ka anu boga beungeut dua alladzi anu yati bakal datang saha haulai itu wajhain atau dza wajhain bi wajhin kana hiji beungeut wa haulai jeung bakal datang itu dal wajhain bi wajhin kalawan hiji beungeut rawahu al bukhari wa muslim tahajjat gesili hujat sanaon annaru naraka wal jannatu jeung surga faqalat mangka nyarita naon annaru naraka usir tu geus dicicingan kami bil mutakabbirina usir tu eta nya bil mutakabbirina ku pirang-pirang jalma nu talakabur wal mutajabbarina jeung pirang-pirang anu maksa kabeh waqalat pak waqalat jeung ngajawab naon al jannatu surga fama mangka arinaon li tete arinaon perkara li tetepikeun kami layaduhulu anu moal asup nika kami saha illa du'afa unnas kajaba pirang-pirang jalma anu lemah nati manusa wasaqatu jeung ti antara anu wasaqatuhum jeung ti antara anu hina na itu nas wa ajzuhum jeung pirang-pirang anu masrahkeun diri itu nas pakola maka ngadawu sallahu azza wa jalla wa jalla lil jannati ka surga innama pasti na anti ari anjeun eta rahmati kakasih kami arhamu anu mika asih kami bika ka anjeun man kajalma asaa anu mikarep kami min ibadi ti pirang-pirang hamba kami wa qala jeung nyarita ai ngadawu Allah linari kana naraka innama pastina anti ari anjeun azabi eta siksa kami uadzibu anu rek nyiksa kami biki kalawan anjeun man kajalma asyawa nu ngersakeun kami min ibadi ti pirang-pirang hamba kami walikulli wahidatin jeung eta tetep dina saban-saban sahiji min kuma ti antara anjeun duaan mil uha ari minuhanana itu kulli wahida fa manaru mangka napon ari naraka fala tamtaliu moal pinuh itu nar hatta ya doa sehingga ye nendeun salau Gusti Allah qodamahu kana kakawasaan Allah alaiha dina luhureun itu nar fatakulu maka ngadawuh Allah kana itu nar qot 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 cukupnya qot cukup pahunaka maka dina nalikana itu qot qot tamtaliu narima pinuh itu nar wayan zawi jeung patumpang tindih apal tumpang tindih nah tumpak tindih itu sanaon baduha sawarehna itu kulun ila ba'din kasawarehna deui walayan limu jeung moal ngadzalim salau Gusti Allah min khalqihi ka makhlukna Allah ahadan kasaurang oge
Wa mal jannatu jeung anapun ari surga fa innallaha dasanyana Allah yunsiu eta sok minuhan Allah laha kana itu jannah kholqon kana ka Nah, kholqon teh logat mah. Karena oh, kapirang-pirang makhluk rawahu Al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah.